Sok, kain lagi ya, cuma adanya ya. Mana pesena di nanaon? Pesena, ya. Mana hobi di nanaon? Tak hobi siatnya kudu dijadikan duit. Hobi aing ngalocok. Ngalocok goblok, aing ngalocok anjing aing. Aing geus sarua ngaboting goblok aing mah tadi ngomong ka netizen ngalocok anjing. Aing mah jana boga pamajikan daripada aing eta non racur mending kene ngalocok. Racur haram goblok ngalocok mah masih kene daripada ieu. Udang semangat ya, mana potel ya, mana pesan di naon, mana hobi di naon, sok jadikan duit ku sia. Aing bagi ngomong, tah jadikan duit, nyen vlogger. Ya walaupun ngomongan aing kasar, tapi rasaan aing ngomong bener, tapi terserah netizen. Ya ya, no penting mah orang positif. Kira lah, pemuda mah jangan takut berbuat salah, pemuda mah. Darweh, ada gitu lagi guys. Selamat mencoba pemuda dalam masa pencarian. Sok teangan ku siap potensi itu ya. Pesan mana di mana darah lakonan. Mana yang boga atau boga moda sebari basana atau nutur anu nges dagang nu nges usaha. Teh nges boga moda kakara usaha. Dibing-bing ku aing ta. Made ek usaha ta. Nanya ke Made. Insya Allah dijawab. Inti nama mana kudu semangat. Aing bieu soal ngalocok lain aing teh si batut aing si goblok si Diman. Goblok ngalocok ngalocok we. Nyindiran aing teh. Tara ngalocok bahaya. Daripada ngalocok daripada ngalocok gitu nya urang teh mending keneh loba istighfar. Leungit. Tapi da laki mah daripada meuli nya urang mah kanyataan ieu mah. Daripada maneh meuli ieu nya. Saumur hirup urang saumur hirup aing can pernah ngasaan awewe can pernah berbuat jeung awewe can pernah saumur hirup demi Allah matak insyaallah urang mah dibere jalan bener ku Gusti Allah teh can pernah urang can pernah ngasaan can kawin can naon aya awe nu ngadeukeutan ge urang mah henteu sieun ngajak kawin naon lamun ngajak kawin kumaha indung aing nya kembali deui ka indung aing kitu. Ini nama semangat goblok. Sok, harudang. Gali potensi. Pesan mana di nono, hobi di nono, jadikan duit ku mana. Hobi main nang layangan, jualan nang layangan. Hobi main kareci, jualan kareci. Jika aing hobi ngobrol ngacapruk, dijadikan duit aing mah, buka vlogger. Ya, terutan aing. Ngan ulah hobi ngeprank. Lamun sia masih kena aya ngeprank. Cek aing walaupun artis sia jahiliah goblok jahiliah harus ngeprank mah cek aing bejakeun lah ada ka artis ada ka saha oge nu ngeprank mah jahiliah emang lo baru nonton tapi jahiliah kitu ngabobodo teh dosa nya mending saya na hirup mah sabrakna aing amak kana sok ngeprank mah ek artis ada saha oge teu paduli anjing. Assalamualaikum.